Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Tragedi di Cipareuweum longsor ayeuna tabuh 15 30 saurna seueur korban anu cicing di bumi ieu saura bumi nyungkeun bantosanana ka para aparat anu nyase atanapi nu aya di bumi. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Mungkin bela sungkawana. Sekian dan terima kasih. Terjadi longsor di Perum Bojong Kondang Cimanggung. 14 orang belum ditemukan. Jam 4 sore. Ini kan terjadi longsor.